dan 1000 orang yang mati syahid. Tos ya. Tos berarti teh kana ieu mah waruwiya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza kana yaumul qiyamah yu'ti bi arba'ati nafarin inda babil jannah bi ghairi ru'yatil hisab wal azab. Nah, ieu nya ayat teh ya? Iya. Anna nabiyya alaihi salatu wasalam bahwa sungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul qiyamah yu'ti bi arba'ati nafarin, nanti akan datang pada hari kiamat akan datang 4 golongan inda babil jannah di pintu surga, inda babil jannah di panto surga bi ghairi ru'yatil hisab tanpa ningali hisaban jeung wal azab tanpa ningali siksaan. Bakal aya engke dina poe kiamah 4 golongan anu mana 4 golongan ieu teh moal ningali kana hisaban sareng moal ningali kana siksaan. Ya. Meunah teu dihisab jeung teu diazab. Raos pisan, mudah-mudahan urang. Amin. Mana 4 golongan yang tak diadab dan tak dihisab? Al-awal al-alim alladzi amala bi ilmi, orang alim yang mengamalkan ilmunya. Al-alim orang ilmu alladzi anu amala ngamalkeun ieu si alim bi ilmihi kana ilmuna si alim. Orang yang berilmu yang mengamalkan ilmunya dia akan masuk ke dalam surga bi ghairi hisab wa bi ghairi adab, tanpa dihisab, tanpa diadab. Itu bi ghairi ru'yah, bahkan tidak melihat siksaan, tidak melihat hisaban. Bi ghairi ru'yatil hisab wal azab. Jangankan disiksa, jangankan dihisab, melihat pun tidak. Orang alim yang mengamalkan ilmunya. Wasani al-haji alladhi haja bi ghairi amalil fasid. Yang kedua adalah orang yang beribadah haji yang hajinya itu tanpa ada amal fasad, tanpa ada amal yang cacat. Haji yang makbul. Jadi haji yang makbul itu tidak ada amal yang fasad, artinya tidak ada amal yang rusak. Ada kan haji yang amalnya rusak? Ada. Dikarenakan apa? Dikarenakan perbuatan-perbuatan yang ketika beribadah hajinya tidak sempurna. Jadi orang yang beribadah haji yang hajinya tidak rusak maka akan masuk ke dalam surga bi ghairi hisab wa bi ghairi adab. Dan yang ketiga adalah asyahid wasalisu jeung ari anu katiluna asyahidu alladzi qatala fil ma'rikah. Asyahid nyaeta jalma anu syahid alladzi anu qatala perang fil ma'rikah dina peperangan. Orang yang mati syahid yang perang di dalam peperangan. Yang mati di dalam peperangan. Warabi'u asyahi alladzi tasaba malan halalan wa anfaqahu fi sabilillah bighairi riya'in. Yang keempat adalah asyahi, orang yang dermawan. Alladzi iktasaba malan, yang mana dia itu kasab dengan harta yang halal, wa anfaqahu fi sabilillah, dan menginfakkan di jalan harta Allah. Mencari harta halal kemudian diinfakkan di jalan agama Allah. Siapa itu? As-sahi, orang yang dermawan. Ya? Orang yang dermawan. Makanya orang yang dermawan itu dalam hadis as-sahi qaribun minallah. Orang yang dermawan itu dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, dekat pula dengan surga. As-sahi itu. Ya, berbeda dengan orang yang apa Pak Haji? Kebalikan daripada as-sahi itu orang yang kikir. Orang pedit. Kopet. Merege hese. Cap jahe. Bin butut kasiran. Itu ya. Ba'idun minallah.
Jauh. Al-bakhil itu jauh dari Allah. Ba'idun minan nas, jauh juga dengan manusia. Siapa manusia yang mau dekat dengan orang pelit? Ba'idun minal jannah, jauh juga dengan surga. Nauzubillah orang pelit mah jeung surga, kamurna jeung surga jeung Jauh. Nah, gitulah ya. Yang keempat adalah as-sakhi bighayain. Fayunazi'u ba'duhum ba'dhan lidukhulil jannah awalan. Fayunazi'u, kemudian nyabut sahaba'duhum sapalihna jalma ba'dhan kana sapalihna deui lidukhulil jannah pikeun asup ka surga awalan mimiti. Fayursilullahu ta'ala Jibril, mangka ngutus saha Allah Ta'ala Jibril ka malaikat Jibril liyahkuma bainahum, supaya ngahukuman di antara maranehanana. Fayus'alu, mangka dipenta awalan mimiti saha as-sahid. Fayus'alu, mangka ditanya saha awalan anu kahiji, ditanya awal anu kahiji saha as-sahid jalma anu sahid. Fayaqulu, mangka nyarios lahu ma amil ta fid dunya, lahu ma amil tu fid dunya wa antu wa ma amil ta fid dunya wa anta turid dukhulal jannah awalan. Fayaqulu qatal ta fil ma'rikah liridallah ta'ala. Kemudian ditanya mimitina orang sahid, ditanya fayaqulu lahu, ditanya kasih sahid, ma amil tapi dunya, naon pagawean anjeun fi dunya di dunya cenah, wa angta sahingga anjeun turidu karep anjeun dukulal jannah kana asup ka surga awalan mimiti. Gitu. Jadi nu asup ka surga teh jitu jalmi nu sahid cenah. Ditanya ma amil tapi dunia, naon amalan anjeun ketika hidup di dunia sehingga anjeun karep asup ka surga mimiti cenah. Fayaqulu, maka nyarios isi sahid qatal tu fil ma'rikah, merangan kaula fil ma'rikah dina peperangan. Itu liridallah ta'ala bari menta karidoan Allah. Liridallah ta'ala bari neangan karidoan Allah. Itu. Fayaqulu, maka nyarios isahid mimman tijalma cenah. Sami itu anu nguping kaula sawaba syahid, karena pahala syahid. Tapi kaula bisa kitu teh cek si syahid teh kaula teh nguping ti jalma anu mati syahid. Ti jalma orang anu berilmu. Gitu. Mimman sabit sawaba syahid. Tapi kaula bisa mati syahid teh kusabab kaula teh neangan ilmu. Kopi dulu, Pak. Ya? Kaula bisa mati syahid teh kusabab kaula neangan ilmu, ngadenge pahala syahid di zaman berilmu. Benar. Itu bisa mati syahid teh. Payaqulu, mangka nyarios naminal ulama ti ulama. Payaqulu, mangka nyarios ya ulama ihfadil adab cenah. Kudu ngajaga anjeun al adab kana adab. La tuqaddim, ulah mayunkeun anjeun ala muallimika ka guru anjeun cenah. Tsumma yarfa, tuluy kudu ngangkat anjeun ra'sahu kana sirah anjeun ilal haji ka jaman ibadah haji. Nah kitu. Payaqulu mithla dzalik. Ngangkat sirah kana orang nu ibadah haji. Payaqulu, maka kudu payaqulunya ihfadil adab cenah, kudu ngajaga anjeun al adab kana adab cenah. La tuqaddim, ulah miheulaan anjeun ala muallimika ka guru anjeun cenah kitu. Hartina si jalma anu sahid lamun rek asup ka surga teh wayahna kudu adab heula. Maneh bisa asup ka surga teh kusabab guru maneh, ulah ngeheulaan guru maneh. Gitu. Ihfadil adab. Nya kudu ngajaga adab, ulah asup ka surga teh heula. Anjeun bisa sahid teh kusabab ngupingkeun pahala sahid. Bisa ti guru anjeun payunkeun cenah. Sumayar Pak boleh ngangkat rosau kana mastakana ilal haji kajalman ibadah haji payaqulu misla dalik, begitu oge cenah kajalman ibadah haji cenah sarua cenah kitu. Ibadah haji ge sami menang pahala haji, terang pahala haji ti saha? Ti guru. Wayahna anu ibadah haji oge lamun rek asup ka surga ti heula teh ulah
ulah mieulaan guru. Da sabab apal pahala haji teh bisa di guru heula payunkeun. Masyaallah Pak Haji. Pak Haji. Guru agama teh berarti nya pahalana teh luar biasa Pak Haji. Ustaz mangga cobain. Mata kapungkur para sahabatnya teu wantun para sahabat lamun papah sareng Rasul dipayunkeun heula. Da sahabat izin. Lamun nukangan Rasul, tapi kadang ku Rasul sok dipayunkeun. Hareup sadayana. Khallu dhahri, kosongkan belakang kami, kosongkan belakang kami. Maju kabeh ka hareup, maju. Baik, kena naon? Ulah ditukang, maju kabeh ka hareup. Kakara lamun geus diparentah kitu ku Rasul, maju sahabat ka hareup. Nah, Rasul kitu. Khallu dhahri, kosongkeun pangker Rasul, kunaon margina? Lil malaikati ruhaniyah. Kita juga berjanji. Malaikat loba. Ieu malaikat ruhani tukang kami cenah. Seueur. Keur malaikat ruhani di pangker mah. Mah karep. Gitu. Nya. Teu wantun para sahabat kecuali pemitos di ku Rasul kitu kan. Gitu nya. Nah, urang makan tumpang jeung guru ge. Nya. Sok kasakumaha gitu. Itu. Ya rek lebat ka surga jalma nu ibadah haji, jalma anu naon tadi? Anu dermawan, nya. Ibadil adab kudu ngajaga adab cenah. Rek asup ka surga ge ulah ti heula wayahna payungkeun lah guru cenah kitu. Itu. Tuma yarfa ra'sahu kudu ngangkat kana sirahna cenah ilal haji. Pokona kitu deui tepan kana ibadah haji ge sarua cenah. Tuma ila sahi fayaqulu mithla dzalik, tuma yaqulu al alim ilahi ma hasaltul alim illa bisakhat wa tisahi cenah. Tapi ya keanehan Pak Haji kieu cenah. Tuma ila sahi tuluy kasih dermawan payakulu maka dicaritakeun misla zaka saumpama kieu cenah. Tuma yaqulu terus nyarios al alim jalman alim ilahi he pangeran abdi ieu si alim trek asup ka surga pagung. Da teh geus dipayunkeun cek si dermawan teh nya kieu. Mangga pangarsa dipayun cenah kitu cek si dermawan teh. Dermawan teh. Itu. Tapi si nu alim teh ieu teh unjukan deui ka Allah. Ilahi hai pangeran abdi mahasoltul ilma tepati-pati kami ngahasil cenah kana ilmu tepati-pati kami teh meunang ilmu illa bisa khawatis sahi kecuali ku dermawana jelema ieu DPDP abdi teh Gusti bisa meunang ilmu teh kitabna teh dipangmeulikeun ku si ieu abdi teh Gusti bisa dermawan cenah kita ya sarung abdi teh can dipangmeseherkeun ku si ieu cenah abdi teh Gusti tiasa ibadah teh sorban teh dipangmeserkeun ku si ieu cenah kudu jamin dermawan eta cek jalma nu alim teh kitu ya wa bisababi ihsanihi ku sabab kaalusana jelema ieu cenah sebab dipencetan nah bisa wae fayaqulu Allah azza wa jalla shadaqal alim cenah Allah nyarios bener cenah anjeun alim cenah bener cenah eta ya Ridwan iftah abwabal jannah hatta yadkhulus sahil jannah cenah hei Ridwan cenah bukakeun surga cenah hatta yadkhula sehingga asup sah asahi jalma anu dermawan al jannata ka surga wa haula ibadahu jeung anu sajena sanggeusna anger panggeulana jawab dermawan Pak Haji Bambang itu mata kapungkur mah di lembur Pak Agung lamun aya budak nu masantren teh nya iuran salembur teh keur naon keur mekelan budak nu masantren ayeuna mah geus eueuh nu kitu teh antep sedang pasan sorangan vaksinasi kapungkur mah aya budak nu rajin masantren teh lebat ieu teh bakal nyaangan lemur urang engke euy buru euy keur bekalna ngumpulkeun duit keur biaya pesantren kirimkeun sabulan sakali ka pesantren teh aya budak nu rajin masantren teh kitu di lembur baheula ayeuna mah di lembur ge geus teu kitu soalna di pesantren sabab arana apa kana pahala ieu Pak Haji kete lamun si budak asup ka surga bakal panggeulana diasupkeun ka surga teh saha anu dermawan da manehna bisa ngaji teh kitabna dipangbeulikeun ku dermawan nya masih buah satre ke gontor eta bakal sami Pak Bu Haji sami amin nu masihan katuanganana nya nu masihan katuanganana nu masihan anggolanana ngasih eta ka pondok ke tor 3 teh satre teh buah terus semangka satre telur asin satre nya
selama liburan ieu teh. Hebat tuh komo kitu bagus. Alpukat buah juga. Da meureun cek si Alim teh meureun Gusti da abi teh lamun teh dipasihan keuangan ku si ieu mah moal hirup abdi meureun. Wasilahna abi hirup, syariatna abi hirup teh abi dipasihan tuang ku jalmi ieu. Sehingga abi bisa manjangkeun hirup. Kitu meureun. Wayana asahi ti payun cek si Alim teh cenah kitu. Abi teh kan bisa kieu teh ku sabab maneh dibiayaan ku maneh. Maju ka hareup cenah kitu. Mana Pak Haji? Nah, lain. Etak balik deui si Sahi. Tadina si Sahi teh geus DP ka guru udah gitu nya. Ai si guru lebih ngerti kana ilmu agama. Urang bisa kieu teh ku sabab si Sahi. Anjeun heula. Mangga. Matak perlu oge dunia teh kitu dah nya. Lamun dipakai ibadah mah jadi bisa ngasupkeun ka surga urang pangheula. Pangheulana gitu. Berarti pembimbing haji oge nya anu ieu ngasih tahu oh ieu teh haram. Boleh aturan kieu berarti anu ngasih tahu ilmu eta kayaknya asup ka payuna eta. Pangpayuna itu. Leres. Ngan tetep orang Sahi anu ngabiayaan si pembimbing tadi gitu. Ya, eta Kementerian Agama. Anu ngabiayaanna lah. Dari KPI. Lamun anjeunna keur masantren, contoh keur masantren ya. Biaya dari jamnya. Dari jamaah. Oh, jamaah dewa ya berarti. Anu mangkat we. Pak Haji dewa ya begitu. Pak Haji atas bener. Ya, itu. Mata kurang kudu daek ngabiayaan anu keur neangan ilmu teh, terutama ka budak urang. Komo ka batur gitu nya. Alus. Jadi mun aya budak anu rajin ya neangan ilmu teh, ieu budak teh rajin neangan ilmu teh. Rajin ya ibadahna. Sok butuh naon? Anjeun butuh naon? Abdi teh butuh ieu Quran panggulikeun. Gitu. Anjeun butuh naon? Butuh Iqra pangbelikeun. Anjeun butuh naon? Butuh kitab pangbelikeun. Gitu mun keur masantren teh. Sabab naon? Kita bakal balik deui ka urang teh mun budakna jadi orang alim teh. Gitu, Bang. Mata cek Iqbal mah cenah kamari cenah cenah meureun jalma teh beda-beda bagean cenah meureunna. Ternyata da si Sahi eta bener. Ya, benar. Gitu banyak. Sahi ya aya bali dia ya. Masya Allah cenah. Si Sahi nya. Berarti itu Bang Payun teh Pak Haji Diarto. Masyaallah. Amin. Hebuna tuh. Waqala alaihi salatu wassalam fadlul alim alal abid kapadli ala adnakum. Fadlul alim ari kaunggulan jalma nu berilmu alal abid eta ngunggulan jalma ahli ibadah kapadli saperti unggulna kaula ala adnakum kana sawarehna aranjeun. Gitu. Jadi ari unggulna jalma nu berilmu jeung unggulna jalma ibadah saperti unggulna kami jeung sakabehna. Ceuk Rasul hartina ulama teh saderajat jeung nabi. Ulama teh Deui mah. Warasatul ieu mah lain ustad ku aji. Ustadana. Itunya tah sababna ieu ulama jeung saderajat jeung nabi, bahkan cek nabi ulama kamari dina naon teh? Dina kamari geus kabahasnya ulama ummati ka ambiyai bani Israil. Ulama kami teh ulama kami kata nabi itu bagaikan nabinya dari kaum Bani Israil. Kenapa? Karena pinterna, cerdasna sama, Bang. Sama cerdasna teh. Amin. Ya kapungkur Nabi Musa alaihi salam hoyong janten umat Nabi saking apal hebatna umat Nabi. Dina hiji waktos Imam Al-Ghazali ngimpen penak sareng Nabi Musa alaihissalam. Dina impenan Imam Al-Ghazali teh hadir dina impenan teh Nabi Musa sareng Nabi Muhammad nuju ngobrol sareng bercengkrama gitu nya. Berdialog Nabi Musa sareng Nabi Muhammad teh. Dina dialogna teh Nabi Musa naroskeun ka Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, kami teh nguping saur anjeun ulama ummati ka ambiyai Bani Israil. Ulama umat anjeun saperti nabina Bani Israil. Nah hebat-hebat teuing cenah umat anjeun teh. Ulama anjeun teh itunya ulama umat anjeun hebat-hebat teuing nepikeun ka sederajat jeung nabi ti kaum Bani Israil, padahal nabi kaum Bani Israil teh nabi nu hebat eta teh. Tapi bisa sederajat gitu. Nah eta teh bener saur Nabi Muhammad, sodaqta, bener anjeun cenah kitu.
Lamun eta bener cenah cik coba buktikeun cek Nabi Musa teh. Hadirkeun ulama umat anjeun anu dibanggakeun ku anjeun. Dihadirkeun ku Nabi Muhammad. Ternyata anu dihadirkeun teh nyata Imam Al-Ghazali. Saur Nabi Muhammad, ini adalah sebagian daripada ulama umatku yang aku banggakan. Dihadirkeun. Ku Nabi Musa diuji. Lamun bener cerdas jeung pinterna cik rek diuji ku Nabi Musa. Kumaha diujina ku Nabi Musa? Ditanya namina. Man ismuka? Saha nama anjeun cenah? Muhammad bin Muhammad. Itu. Muhammad bin Muhammad. Pep. Saya tidak menanya siapa bapakmu. Saya tidak menanya siapa eyangmu, tapi yang saya tanya siapa namamu. Kenapa kamu jawab Muhammad bin Muhammad? Cukup Muhammad saja. Itu ditemal ku Imam Al-Ghazali. Bukankah ketika Allah bertanya kepadamu, wahai Musa, apa yang kamu pegang? Kamu menjawab, ini adalah sebuah tongkat yang aku gunakan untuk berdiri, untuk bersandar, untuk itu, untuk ini. Allah tidak bertanya apa gunanya tongkat buat itu, buat ini, buat itu. Allah hanya bertanya apa yang kamu pegang. Kenapa kamu menjawab seperti itu, seperti ini? Gitu. Kata Nabi Musa, karena saya ingin berlama-lama berbicara, bercengkrama dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitupun juga saya pun juga ingin berlama-lama bercengkrama, ngobrol dengan engkau wahai Musa kalimullah. Bener cenah hebat cenah ulama umat anjeun teh cenah kitu cenah. Saur Nabi Musa dibuktikan. Imam Al-Ghazali sederajat kehebatan teh jeung Nabi teh. Bukti ulama baheula mah nya. Ulama lain ulama berpikir oke, urang mah gagabah. Ulama baheula mah berpikir teu gagabah nya. Memikirkan sesuatu teh Imam Al-Ghazali berpikirna sangat teliti. Saking telitina Imam Al-Ghazali dina berpikirnya, pernah Imam Al-Ghazali dina netepanana katinggal kuraina pinuh lamokot ku getih. Sabab naon? Sabab aya pertarosan di jamaah tentang urusan haid. Imam Al-Ghazali terus ngemutan teu tiasa matwakeun tentang haid eta kanu janten jamaahna. Terus deemutan keur salat kaemutan tentang haid. Katinggal kuraina anu tos mangkat kana derajat kawalian gitu. Teu ngamakmu mata saha? Si raina teh itu teu ngamakmu. Da ditinggal Imam Al-Ghazali teh kitu. Pakaianana lamokot ku getih cenah kitu. Teras sabab naon? Sabab keur salatna teu husu emut kana getih teh. Saking naon? Saking apikna dina nerangkeun hukum. Anjeunna terus ngemutan kumaha ieu teh. Urang mah kan ketika ditanya teu bisa oge ngajawab we ku hawa nafsu urang gitu. Teu dipikirkeun heula urang. Ulama kapugur sampai kitu. Imam Al-Ghazali saking hati-hatina bisi salah mere fatwa itu. Ya hebat ta Imam Al-Ghazali. Gelarna oge naon? Imam Al-Ghazali teh Bahrul Muqrik. Bahrul Muqrik teh artina lautan yang menenggelamkan. Itu ilmuna ngaluhuran guruna. Lelei laun ternyata wah. Jadi ulama besar itu tahu Imam Al-Ghazali ya, yang mampu menyatukan tentang ilmu tasawuf dengan ilmu fikih ya. Baheula mah ilmu tasawuf jeung fikih teh kadang sok bertentangan ulama jelema baheula mah gitu ya. Orang nu tasawuf teu fikih, orang teu fikih teu tasawuf. Imam Al-Ghazali mah fikih jeung tasawuf dijikeun yang sarua sauyunan di nabi kabehanana itu. Kumpul ulama baheula banyak perselisihan ya. Teruskeun. Nanti wa kada auhallahu ta'ala ila Ibrahim alaihi salatu salam. Begitu juga Allah telah mewahyukan kepada Nabi Ibrahim